Ningali ieu balong nu keur dibedahkeun nya. Belut anjing baradag di dieu mah lur aslina. Ulah waka di skip tingali Mang Wawa nya. Mang Wawa keur erek strike ieu. Liangna cenah gede. Urang tingali nya, urang buktikeun bener teu gede. Nah, mana Mang Wa? Oh, ini dong. Wow, anjir. Ayo lihat lubangnya mah. Lihat euy. Tuh, lihat lubangna Coba ya. mah. Kela euy. Urang hayang ancrup euy. Ah, boleh, boleh. Hayang ancrup urang Oh, euy. ya, teman, aduh. Anjir. Ameh kacilna gede. Aduh anjing jero goblok. Ah, awas, hati-hati. Jero anjir. Sugan teh. Siap ya. Ya, Oh, sok. bismillahirrahmanirrahim. Ces, semua. Duh. Anjir. Terus langsung teuas kawan. Gede ieu gede, Wak. Ayo Gede. lubang nama. Gede liang nama. Gede liang Asli cenah nama. euy di dieu mah euy belut teh baradag cenah euy. Oh, nyokot nu sadoran pacul ya kan. Oh, gitu. Heeh. Ya lah bagi kada ada kegepegan euy. Oh, soalnya geus nyot kieu. Kali tuh. Tuh, ngali. Anjir. Nah, di belakang juga satu belum. Oh, ini lur, ini Belum, satu itu mah. tegeran ini. Ini siap aja, siap nih. Ya, Hah? sok sok sok. Wah, Nah, sok. ngabolonyon kieu eh. Kade kade moal. Iya, anjir. Tah, eta eta ngaburia, eta caina tuh. Anjir. Oh, Heula. ah. Kade tinggal di tangan Mang Wawa lur. Seng ka beberegeg begitu anjir. Aya euy. Ayanya, Ah, aya saeutik. nyantai di dieu mah loba sampah di dieu mah. Oh, asli asli. Di dieu mah. Asli pisan ya. Oh, Oh. Wah, anjir kena ieu mah euy. oh. Gede ieu Ah. mah anjir. Alas ya. Yes. Beberebetan Sampah, gitu euy. euy. Beberebetan gitu euy. Asli ieu mah babon jiga nama. Asli Babon. aya. Aish, Oh, ais. anjir. Oh, ais. Ah, Wah, lihat. Wawa ngali anjir. Eh, diam kau. Ah, Kalem wa, kalem wa. cicing. Nyantai. Cicing. Tah, Ah, kurang oge. huluna. Ah, Oh. gede, kurang oge. Alhamdulillah. Lumayan segede kitu oge. Lumayan lah. Tuh nya Tuh, ngali kawan. lur. Kenaheun. Dapat atuh ini teh. Eh, Kenaheun cik kurang oge di dieu mah gede. Lur, Nah, garede lumayan. aslina di dieu mah. Jangan lobangin lagi lah, udah aja gitu. Nah, ieu mah nya. Hobi lah. Ya. Jangkauan jauh, jang besot.